deui ngahanca deui tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan ku pidangan dongeng Sunda ti Dahlia anu dijomantarakeun tiga lura 101,5 FM Radio Dahlia dina jejer carios si Konsleng Wilujeng ngadangukeun Sidugul warujeng Barjaya eleh kabar teh kumang odek anu kasandingan ku si Konceleng. Kejadian eta disaksian ku Hambali anu salajengna Hambali sejang ngajelaskeun ngeunaan kejadian nu lumangsung antawis Pang Odek sareng Nyai Wulung oge anu sanesna. Urang lajengkeun putu si Konceleng tanding titisan siluman karya Bagus Respati. Wargi Dahlia Hambali ngajelaskeun secara singget ngeunaan kejadian nu karanapan ku Mang Odek kabeh ditetek taya nu kaliwat. Hambali oge nepikeun amanatna si Konceleng anu jadi akina santana keun Mang Odek ka Bandungan penuh perhatian kana guaran Hambali. Tah kitu mangga aya anu sabenerna mah. Upama seug bae ki Konceleng teu datang ngabantu ka urang geus bisa dipastikeun mang tujuan jeung pamaksudan si Garang Larang bakal jadi kanyataan. Ayeuna mah urang mending mulang ka paguron Macan Bodas. Ieu abdi mah awatos ku Jang Santana upami urang lami-lami teuing aya di dieu kitu. Mang Odek geus teu loba nyarita deui harita langsung ngako deui Santana. Geus kitu mah duanana pada ninggalkeun eta patempatan. Waktu nepi ka paguron Macan Bodas, kayaan Santana bisa dipariksa anu leuwih taliti. Kayaan Santana anu ngajoprak ripuh tanpa daya pugobe mata kesalempang sarerea. Hambali pang-pang nama anu ngarasa salempang lain di kieuna, inggis nu jadi incuna si Konceleng teh bisa ditulungan jiwana. Hari kitu teh mah da puguh memang keamanatan kudu jadi akina, tur jadi andalan kekuatan sarerea. Di barung jeung rumahuh narik napas panjang harita Hambali ke dalisan. Duh, kumaha atunya bet kieu kayaan Jang Santana teh.
Alang siang moal bisa ditulungan ya teh. Sangkan pulih kaayana mun nepikeun ka kieu teh kumaha nasib urang sarerea mang. Jeung kumaha engke ngajelaskeun ka ki konceleng. Teu kumaha atuh mang. Aduh. Sabar heula Den, tenang heula. Ulah waka gampang peunggas harapan. Sabab hari keur Mang Odek mah setiap masalah tangtu bakal aya cara keur jalan kaluarna. Jadi ulah leutik hati hari cek Mang Odek mah kitu. Dan ya kumaha carana mang. Margi ieu kaayaan Jang Santana anu sakieu ripuhna teu bisa diantepkeun lami-lami ieu teh mah. Kumaha ieu tindakan urang teh mah. Hanya apanan sang Mang Odek oge tadi kitu Aden. Cari Raden ulah waka peunggas harapan ngeunaan Jang Santana. Enjuna si konceleng mah sok sanajan emang oge sami salempang ningali namun urang teh kedah milarian tareka supados Jang Santana damang deui. Kitu Raden. Dina kaayaan keur saperti kitu harita datang Nyai Garniti. Sanajan dempangna masih kene rumanggieung lantaran acan cager bener tina tatu di jerona. Harita maksakeun maneh datang kadinya hayang ningali kaayaan Santana. Sanggeusna ningali kaayaan Santana harita Nyai Garniti narik napas panjang bari neuteut ka hambali terus nyarita. Nyaan berat kaayaan Santana teh. Teu bisa diantepkeun lila-lila ieu mah. Kudu buru-buru ditulungan di obaran. Malah anu ngobaranna oge teu bisa sambarangan tabib ieu mah ieu. Mawi kitu Nyai Garniti. Abdi sareng Mang Odek teh sasatna nuju bingung ngemutan kumaha carana supados Jang Santana tiasa katulungan jiwana. Manawi atuh salira aya wewengan kedah kasaha nadapi tulung ieu teh. Nyai Garniti ngahulang sakedeung teh lila terus carita deui. Kuring jadi inget ka Eyang Toto Suroto jeung Uyut Upik. Duanana kawilang salaki jeung pamajikan anu memang kawilang Abib Sakti anu mampu ngukaran jalma anu kering sakumari tuhna oge. Jadi iwal tika ingat cekuring mah anu baris mampu kubaran kaayaan Jang Santana ieu hambali. Eyang Toto Suroto sareng Uyut Upik. Tata. Aya wewengan geuningan Mang Odek. Teu poekeun teuing ayeuna mah. Nya nuhun be atuh upami kitu mah Nyai Garniti. Hanya sakantenan be ayeuna mah bade naroskeun di mana padumukan eta tabib sakti teh. Keunah sawios emang anu bakal lumampah nepanganana mah. Memang rada jauh oke ari ti dieu mah tempat padumukanana teh Mang Odek. Lamun di sorang ku lempang geus pasti kana 5 poe nakakarek tepi ka tempat anu dituju. Hanjakal diri kuring acan sehat bener. Mun geus sehat mah keneh kuring anu miang ka ditu. Ari ku emutan abdi mah Nyai Garniti teu kedah kagungan praosanan seperti itu. Ieu Mang Odek tos saya gadiri kanggo nyorang lampah milarian Eyang Toto Suroto sareng Uyut Upik tabib sakti teh ya. Sanes kitu Mang Odek. Suwun laras kitu dan hambali. Janta Nyai Garniti teu kedah ngemutan jauhna margi ieu kaayaan Jang Santana teh kedah enggal-enggal ditulungan yo. Mang mah terido pami Jang Santana dugikeun ka teu kapuluk mata kitu. Ayeuna mah cik di mana dah padumukan eta tabib sakti teh Nyai? Harita Mang Odek minta keterangan anu jelas ngeunaan padumukanana Eyang Toto Suroto jeung Uyut Upik minangka salaki pamajikan anu jadi tabib sakti teh ya. Harita atuh ku Nyai Garniti dijelaskeun ngeunaan dumuk matuhna eta tabib sakti. Sanggeusna meunang keterangan anu cukup ti Nyai Garniti. Harita Mang Odek geus teu talangke deui pamitan ka hambali jeung Nyai Garniti geusan lumampah ka padumukan eta tabib teh ya. Mang Odek ngabagikeun paneutupna ka hambali jeung Nyai Garniti terus nyarita.
tos aya katerangan anu jelas kieu mah moal diengkekeun deui ku Mang ayeuna yo kitu Nyai Garniti ataukah Den Hambali oge sakantenan be Mang teh nya bade ngabujengan ka ditu nya mudah-mudahan be atuh tabib sakti anu bakal ditepangan teh kersaeun dibantun ka dieu. Nyai Garniti mairan caritaan ditujukeun ka Mang Odek jeung ka Hambali. Hampura be ya. Kuring teu bisa marengan Mang Odek. Nah lamun kuring geus sehat bener mah teu kedah Mang Odek anu angkatkeun we kuring anu miang Hambali. Ulah kagungan emutan kitu Nyai Garniti. Urang tos kabeungkeutan janten hiji kulawarga. Malah keur abdi mah bagja tureueus ari margi Mang Odek kaetang jembar mana. Tur tos henteu ngemutkeun deui kacape demi kasalamatan Jang Santana. Janten Nyai Garniti atos be ayeuna mah istirahat sangkan enggal pulih deui sabihara-bihari. Keun Mang Odek di baturan ku abdi be. Mang Odek langsung ngajawab. Isi ulah teu kedah Den teu kedah. Sanesna naon Mang mah yo bilih aya naon-naon ke di dieu. Keun lah urusan pangan tabib sakti mah kumaha Mang. Doana be ti sadayana mugi sing lungsur langsar sagala rupina. Mang Odek geus teu miceun deui waktu dina poe isukna langsung terus indit tumampah ka tempat padumukan Hayang Toto Suroto jeung Uyut Upik salaki pamajikan tabib sakti anu geus kasohor kamampuhanana. Wanci isuk-isuk bareng jeung meletekna panon poe harita Nyai Garniti jeung Hambali ngajajabkeun Mang Odek nepikeun ka gerbang paguron Macan Bodas. Kan orok aya harita tiluanana jadi pada caricing sabab ningali Marlan jeung sababaraha baturna anu memang meunang pancen ti Hambali pikeun neangan Wisrawa jeung Aki Rangga Wulung datang bari mawa dua layon jalma anu ditandu anu tetela eta layon teh Wisrawa jeung Aki Rangga Wulung. Sanggeusna deukeut layon anu ditandu teh disimpen di hareupeun Nyai Garniti. Hambali jeung Mang Odek harita. Hambali oge Nyai Garniti kitu deui Mang Odek sarta anu liana pada narik napas panjang. Kaayaan anu karanapan ku Aki Rangga Wulung jeung Wisrawa bener-bener matak prihatin sarta teu disangka teh anggalna Wisrawa jeung Aki Rangga Wulung jadi korban kagaranganana pihak Kalaswaringin. Geus kitu mah layon Wisrawa jeung Aki Rangga Wulung terus dibawa ka jero paguron. Malah Mang Odek anu rek ini teh milu mulasara layon Aki Rangga Wulung anu jadi guruna. Bareng jeung dibaturan ku Janaka kitu oge layon Wisrawa dipulasara sakumaha mistina nepikeun ka dikuburna sagala rupa. Nyai Garniti sababaraha kali mah kapaehan teu inget di bumi alam. Sabab lalaki anu dipika cintana ayeuna geus eueuh di kieueuna deui. Sanggeusna kaayaan rada tenang, Mang Odek terus pamitan pikeun nyusul tabib sakti teh. Tu Nyai Garniti jeung Hambali oge Janaka jeung anu liana ngajajabkeun ku paneteupna. Mungguh pada ngarasa reueus hatena ku kasatiaan jeung kabelana Mang Odek.
urang caturkeun harita kaayaan di leuweung Jati Karamat. Si Konceleng jeung Kinanti harita keur pada ngobrol. Malah Kinanti anu keur cumarita ngajelaskeun ngeunaan kaayaan si Konceleng, Santana jeung si Garang Larang. Si Konceleng ngabandungan caritaan Kinanti kalawan Daria. Kenyataan anu memang di luar dugaan, Kang. Tarung tandingan antara Santana sareng Akang ngelawan si Garang Larang jeung siluman Begu Warigul tetela. Santana sareng si Garang Larang jadi pada nyandang tatu di jero anu abot. Duanana pada ripuh geningan. Dapu gue anu jadi kasalempangan ke Akang Manyimas. Inggis anu jadi incu teu bisa ditulungan jiwana. Sebab katingali ku Akang tatu anu karandapan teh memang berat. Sanajan nya Santana geus nyangking sapinuhna ilmu Pancabraja, tapi lantaran sumber kekuatan si Garang Larang ti alam gaib teu cukup ngan saukur ngandalkeun ilmu Pancabraja wungkul eta anu jadi kabingung Akang ayeuna mah Nyimas itu dah. Hari sanggem abdi mah Kang Konceleng ulah teras-terasan kapangaruhan ku rasa kasalempangan anu akhirnya ngaganggu kana emutan mangsa salira Kang Konceleng jeung si Pangarti babarengan sareng abdi di dieu. Padahal ayeuna kaayaan Kang Konceleng tinggal salengkah deui pikeun ngawasa sapinuhna ilmu ti Eyang Jati Bodas teh ya. Tapi ya gitu teh Nyimas duh nu ngaran salempang kudu jadi incu teh jadi rada susah teh ngaleungitkeun dana. Sokomo ayeuna kaayaanana siasat butuh bantuan pitulung eta dan jadi bingung ka Akangna teh Nyimas. Kang Konceleng teu kedah bingung sareng salempang saur abdi oge. Sabab ari ceuk abdi mah ai margi di ditu oge Santana teh moal pada ngantep Kang. Malihan leuwih seueur jalmi anu ngiring merhatikeun sareng ngupayakeun sangkan Santana tiasa enggal pulih deui saperti bihara-bihari. Abdi gaduh kayakinan moal bade ngantep kana kaayaan Santana. Abdi oge ngiring ngarasakeun kumaha jeluna perasaan Kang Konceleng. Cacakan upami Kang Konceleng tos nyangking sapinuhna ilmu panglebur jiwa. Abdi yakin Kang Konceleng baris mampu ngabantu Santana sangkan aja di pihak anu unggul. Nya, pasti eta rasa kanjeluan Kang Konceleng teh Lin. Hebat euy, Nyimas nepikeun ka bisa nebak naon anu aya dina pikiran Akang. Memang bener eta tebakan teh Nyimas. Tapi nya kitu teh atuh. Akang teh sok ras inget kana kaayaan Santana anu jadi injuk salempang ku kaayaanana. Sakumaha anu tos disanggemkeun tadi ku abdi. Kang Konceleng kedah kagungan kayakinan yen anu ayeuna nyarengan Santana tos jelas moal pada ngantep bakal ngalakukan rupa-rupa upaya sangkan Santana tiasa pulih deui saperti bihara-bihari. Anu karanapan ayeuna ku Santana eta teh sami Kang sareng anu karanapan ku si Garang Larang. Komodo deui ayeuna mah tilu pepentolna alas waringin ge kabeunangan ku tatu anu memang tepati teuing berat, tapi eta kaayaan teh kudu bisa dimanfaatkeun ku Kang Konceleng pikeun neruskeun latihan nepikeun ka jucungna. Janten saur abdi mah Kang Konceleng tos teu kedah seueur emutan deui. Sabab upami abdi nilih kana kamampuan Kang Konceleng nyerepkeun ti ilmu ti Eyang Jati Bodas ngan ngabutuhkeun 5 dinten deui Kang pikeun nyangking sapinuhna ilmu panglebur jiwa. Tapi eta bisa kabujur upami Kang Konceleng teu seueur pikiran itu ieu. Caritaan Kinanti di Bandungan pinuh perhatian ku si Konceleng. Caritaan Kinanti memang teu salah. Si Konceleng salah sahiji jago anu kaitung pinter dina nyerepkeun pangarti. Moal ilmu silat kitu deui ilmu anu liana. Loba deui obrolan anu sejena. Geus kitu mah si Konceleng akhirna mutuskeun pikeun museurkeun pikiran jeung hatena pikeun neruskeun deui latihanana. Kitu kajadian anu lumangsung di leuweung Jati Karamat.
urang caturkeun harita di alas waringin. Harita katingali Nyai Wulung anu kaayanana masih keneh leuleus, kadang-kadang oge nyengir nahan ka nyeri. Balukar tina tarung jeung Mang Odek anu kasandingan ku si Konceleng teh. Harita keur ngajakan Badami ka Barjaya jeung si Dukul Waru. Tumali kaayaan Mang Odek anu bisa ngelehkeun maranehna tiluan jeung kaayaan si Garang Larang anu tetep ripuh taya pangawasa teu bisa hudang-hudang acan. Aduh, aing teh awak nileleus kieu. Ada aing oge masih kene nyeri mun nyalakit kieu. Teu nyangka aing mah aing bisa elek ku si Sodek segala rupa. Aduh. Aduh, terus terang ya Nyai, kuring oge teu nyangka si Sodek boga kamampuan siga kitu. Aduh ya, ngira Nyai kieu ya, panon teh Nyai duh. Tapi aya anu aneh ya teh kana kaayaan si Sodek teh Nyai aslina ieu mah. Anu aneh. Aneh kumaha Barjaya? Sok jelaskeun ka aing sia. Aduh. Jadi lamun kukuring diperhatikeun si Sodek tadi penting mah tina sikep jeung sorakna serta ilmu silatna cepes pisan jeung si Konceleng akina si Santana Nyai. Jadi si Sodek teh siga nu kasandingan ku si Konceleng Nyai. Sarua jeung Nyi Garang anu kasandingan ku Siluman Begu Warigul. Gitu hari cekuring mah Nyai. Aduh. Aneh. Jeung teu kaharti caritaan maneh ku aing mah Barjaya. Apa nan jelas si Konceleng masih kene hirup euy. Genteng aya di mana? Bener teu Waru? Mana ku naon di ku aing diperhatikeun ge ngagelang-gelang wes ira si teh Waru. Gorliar eta Nyai puguh ge. Tuh ningali Nyai jeung Barjaya ge jadi 5 yo. Jadi benar omongan Nyai Wulung jeung Barjaya. Apa nu ngaranna kasandingan teh sarua jeung kasurupan deuleu. Ayo namanya si Konceleng anu hirup kene sukma bisa mecat terus abus ka si Sodek. Terus kitu balik deui ka awak sorangan. Oh jadi cok aing mah caritaan maneh teh asup akal Barjaya. Nu penting ayeuna mah tah ieu lah. Masalah Nyi Garang kudu kumaha aja. Aing terus terang teu suka rasa ning ati lamun nepikeun si Garang Larang ngalayang jiwa teu bisa ditulungan ka ayanana. Sakudona mah si Garang anak aing kudu aya di pihak anu meunang. Tapi si Santana teh tela mampu ngimbangan ilmu jeung tenaga sakti anak aing. Aduh, si Garang Larang pokona mah kudu bisa pulih cager deui. Matak ayeuna aing ngajakan Badami ka maraneh duaan ge. Cekan kumaha cek pikiran maneh duaan ieu. Barjaya ngahulang sakedeung teu lila terus nyarita. Jelas atuh kudu aduh gila. Ya kudu buru-buru ditulungan dia mah Nyai. Aduh, gila ya. Lungulang kieu ya. Aduh. Dadala sarua kuring oge kitu. Teu mikeun mun Nyi Garang ngepikeun ka ngalayang jiwa mah. Rek kumaha ge ngaran jeung kaayaan di alas waringin. Bener teh Kang Waru. Nyi Garang eueuh mah rek saha deui atuh nu bisa diandalkeun. Aduh, bener Barjaya. Kumaha itu tadi oge
baru mikir ya teh Nyai. Kira-kira anu bisa ibaran ieu garang. Anu jelas ieu mah kudu tabib sakti anu ubaranana. Moal bisa diubaran ku dukun lepus Paraji Sakti anu kamampuan teu ngayakinkeun ieu. Lunglang kieu. Keur diri aing tarek milu mikirkeun anu kitu patut deuleu. Anu penting aing rek mentes ka maneh duaan. Buktikeun ka Bella oge kasatiaan maneh duaan kana ka aing. Si Garang kudu bisa cager deui saperti biasa. Sabab si Garang anak aing kawilang anu diandelkeun ku urang sakabeh. Anu tanpa manehna urang eueuh naonan. Kaharti ku maneh percaya. Kaharti Nyai. Memang benar. Benar eta teh Nyai. Omo lamun nepikeun ka kajadian si Santana incuna si konceleng pulih deui mah. Sedangkan ieu garang nepikeun ka hanteuna. Ieu mah saumpama Nyai. Wah, hancur meureunana alas waringin teh. Gitu tah Nyai. Nu matak aing teu miharep lamun nepikeun kaayaan. Jika model kitu aya kejadian seperti itu, matak mani duaan kudu usaha sakuat tenaga neangan tabib sakti anu bakal mampu ngubaran kaayaan anak aing. Pokona mah sekarang larang anak aing kudu bisa cager deui. Eta anu kudu buru-buru dilakukan ku maneh duaan mah. Ya, tadi sanggeusna beres mariksa kaayaanana di garang oge. Da kuring jeung Kang Waru langsung badami ngeunaan upaya anu kudu dilakukeun. Ka mana jeung ka saha minta tulung supaya ieu garang cager deui. Bener Kang Waru? Bener Nyai. Lu batak semua lila ngobrol di dia. Iya malah mereka mimitian ngerieuh we dengan keterangan ngeunaan di mana ayana tabib sakti nu bakal mampu ngubaran ieu garang Nyai. Tapi ya teh berasa lungleng kieu lu Nyai. Asa ripuh pisan ieu tarik leureum we heula. Sakedeung mah ya. Isuk lah urang tuluykeun we deui Nyai caritana. Akhirnya pada waktu geus beak deh. Aduh. Emang leres Dugul Waru. Waktos natos teu nyekapan. Tos meken ketabuh opat kada diecagkeun deui wae heula ieu serial si konselengna dinten ieu. Insyaallah lain jeung urang lajengkeun deui. Kumaha kaayaan Santana garang larang oge nu sanesna dina ieu serial. Insyaallah urang hanca sakedik anjingnya. Atau dinten ieu sim kuring undur pamit. Nuhun ka sadayana ieu wargi-wargi anu saratia teras mararanco di radio Sewang-Sewang. Nuhun. Dikumkeun sadayana mohon di sukakna teh siklupna teh Sabang Duli Kameroke. Sadaya wargi-wargi anu mararanco teras nuhun konselingan sa Indonesia. Nuhun pisan. Sim kuring undur pamit. Apunten tina sabudaya kakirangan kalepatan wilujeng kantun permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio, panteng dahlia, enak-enak langnya mendahlia prung go goyang. Wargi dahlia, cag heula, urang cageun heula. Dugi ka dieu, dongeng Sunda ti dahlia dina dinten ieu. Dina carios si konceleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun permios.